Dadang, sing sehatnya. Kamaras Jid. Ya, Bade ka masjid. Ya, lembur Sadawangi. Bisa karanganeun ka urang Sadawangi gitu cang Supir video. mah itu sama mama. Mama mau ka masjid, main kita aya ka sidana. Aya nya. mama lo, mama, abdi aya mana? Ya nya di ditu, kudu di ditu. Oh, kita ka sidana. Halo Dana gitu. Halo. Supir bade ka masjid mama istiqomah. Ka sidana ya. Aya. Aya kayak ku sidana di kita. Wah. Tuan sana murun. Dadah dana gitu. Ayo si Dadang di dinya. Ke di Dana sing sehat gitu. Dana Sok sing doakeun sehat. budakna. Dadang, sing sehatnya. Mama pada istiqomah. Sing daet rezeki. Ya, sing daet milik dapat rezeki sing waras badan ya. Gajina nunuhun mah ditaekeun. Kayak Amin. ke bos. Kayak ke bos Bosna sing nyahon kasih Danang. Amin.
jajan ieu tah. Jajan naon? Jajan ieu, jajan ikan kanggo abdi, kanggo incu. Ih pangmayarkeun tuh ieu kami teh gaduh receh. Oh. 100.000 we. Joget heula. Salapan. Siapa mana kas nu gelo? Gelo canda ieu. Lauk ai mah da ongko mun nama ada karep. Gelo sieu mah. Boga 3 juta ai ah. Ada berarti soran. Boga warak teh kabeneran kurang normal. Hiji modelnya jeung ayeuna rek nganu 4.000. Saya masuk 4.000. Oin aja naon? Oin aja naon? Mam nabati. Oin pada ke mana? Sekolah. Wah, dibere duit euy. Mawa duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bade meser tiket. Oh ya, mangga. Tah. 20 pangitan ya? 20 ah, iya siap. Ditampi atis nah. Nya. 20 lebar ya? Mohon. 20. Itu kan tiket kanggo jalan santainya. Ya. Hari acara teh dinten naon? Acara kanggo jalan santai insyaallah baris dilaksanakeun dina dinten Sabtu. Anu waktosna mulai start tabuh 7 sekitar setengah 8. Ya. Ya. Startna ti Startnya di rest area. Rest area kemana wae tah? Dari rest area mengelilingi jantung desa Sadawangi. Anu panginten ruteuna mah engke dina pas teknisina bae di eta deui jelaskeun deui panginten gitu. Nah, terus ya kan biasanya hari ngangge kupuan teh kan suka aya door prize gitu nya. Tah, aya bocoran teh door prize-na naon? Ya, pokoknya nama insyaallah kanggo sadaya warga-wargi desa Sadawangi tim kawit anu anom dugikeun ka anu panginten atos usia nu penting mah masih semangat, pengen sehat. Ayo kita gebiar jalan sehat yang diselenggarakan oleh mahasiswa STIPUI Majalengka, mahasiswa kelompok KKM Desa Sadawangi. Anu insyaallah dina jalan sehat ieu baris kenging door prize panginten kanu beruntung. Insyaallah kanggo door prize-na menarik lah. Rahasia. Menarik tapi buat apa aja yang akan diberikan untuk nanti para pemenang door prize itu masih dirahasiakan agar menjadi kejutan. Mudah-mudahan rezekina kagentos deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube-nya Umang-Umang Desa. Hatur nuhun. Pada rek naong deui ka dieu tah. Cuang ka ibu-ibu. Engki teu penting teh sok hayang ulah. Hayang naon? Barang daharun aya pun daharun. Anu mah nah hayang
Nah susu kacangnya hanet-hanet Egi, emang tipe-tipe teh. Ayah salam kang Mang Dede tuh. Iya Mang Dede pan malajo di ditu. Doakeun anak keur di lemur batur. Sok. Dasar. Mang tuh keur naon ieu? Maraban si Garut. Marab si Garut. Nyeunah di bare daun nangka. Iya rek ngagegepak. Beukeun nya teh domba kudu kieu. Ih, patunya meureun ceng. Kurang tongah dombana. Hayang ningali domba nu di para daun nangka sager kumaha nya. Tah geuningan. Ieu tah domba anu sok di para daun nangka teh, paradag. Komo ieu mah meni mancung. Anjir. Harade tanukna ge tah. Nyereng klik. Halo.